Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farij 'alal muslimin. Hezat anu welas asih, Hezat anu welas asih, mugi Gusti ngalenglangkeun kabingung umat muslimin. Ya Rabbana ya Karim, Ya Rabbana ya Rahim, Antal Jawadul Halim wa anta ni'mal mu'in. Nun Gusti abdi sadaya nu kagungan sifat Rahim, anu bager anu asih, pangsaena nu nulungan. Walaisa narju siwak, fadrik ilahi darok, qablal fana wal halak, ya ummud dunya waddin. Abdi henteu ngarep-ngarep kalian ti zat pangeran, mugi enggal ditepangkeun sareng karaton pangeran. Memeh rusak alam dunya, karusakan alam dunya, jeung karusakan agama di dunia ku kadoliman. Wa malana Rabbana siwaka ya hasbana, ya zal ula wal ghina, wa ya qawiyyu ya matin. Teu aya panyalindungan salian ti zat pangeran, Hezat anu sok nyukupkeun nu kagungan kaluhuran. Hezat anu maha beunghar, anu teu butuh ka makhluk, anu gagah jeung perkasa, ngaruntuhkeun kazaliman. Nas'aluka waliya yuqim al-adla kai nastaqim, ala hudakal qawim wala nuti'ul la'in. Abdi nada kagamparan, pamimpin anu ngadegkeun kana hukum kaadilan di dunia anu nguatan. Kana istiqomah abdi nyekel hidayah gamparan, abdi teu bade nuturkeun ka kafir nu dibenduan. Ya Rabbana ya mujib, antas sami'ul qarib, dhaqal wasi'ur rahib, fanzur ilal mu'minin. Duh pangeran nu ngijabah, nu ngadangu anu caket, kaayaan atos rupek tingali jalma mu'minin. Nazrah tuzilul ana anna wa tudnil muna, minna wa kullal hana, nu'tahu fi kulli hin. Paningali nu ngilangkeun kana sakur kahinaan, paningali nu ngilangkeun
sakur karupekan nu nyaketkeun pangharepan dipasihan kagampangan anu leres ceuk gamparan dina saban-saban zaman nas'aluka bijahil judud waliya yuqimul hudud fina wa yakfil hasud wa yadfa'u zalimin abdina da kagamparan ku kaagungan utaremen pangurus anu nangtungkeun ka undang-undang gamparan nu ngilangkeun paharaman anu nolak kazaliman hingga luhur keadilan dina agama pangeran yuzilu lil mungkarat yuqimu lis salawat ya'muru bis salihat muhibbun lis salihin nu ngilangkeun pamungkaran nu ngadegkeun kana salat marentah kamaslahatan anu cinta ka sholihin yuzilu kullal haram yaqharu kullal tigham ya'dilu bainal anam wa yu'minul khaifin nu ngilangkeun paharaman anu nolah kalacutan adil tengah-tengah umat nyalametkeun kanu sieun Rabbis qina ghaitha am nafi'a mubarak dawam yadumu fi kulli am ala mamarras sinin nun Gusti mugi nurunkeun kana hujan saban taun manfaat sareng berkahna dina saban-saban taun Rabbi hina syakirin wa tawaffana muslimin nab'ats minal aminin fi zumratis sabiqin mugi Gusti ngahirupkeun ka abdi bari syukuran mugi Gusti ngamaotan bari mawa ka islaman sareng mugi ngahudangkeun ti kubur bari salamet tina siksaan pangeran sareng golongan sabikin bijahi tohar rasul jud rabbana bil qabul wahab lana kulla sul rabbis tajib li amin nun Gusti mugi narima ku kaagungan rasulna sareng pamugi masihan panyuhunkeun abdi amin ataka rabbi jazil wa kullu fi'lika jamil wa fika amalna tawil fajud ala tami'in
Pamasihan Gusti Agung padamelan Gusti sae abdi tukang ngarep-ngarep mugi Gusti sing bageran. Ya Rabbi dhaqal khinaq min fi'li ma la yutaq famnun bifaqil ghalaq imam bidambi harahin. Nun Gusti seep tarekah tekiat abdi midamel mugi enggal dibukakeun lawang futuh kaislaman. Waghfir li kulli dzunub wastur li kullil uyub wakshif li kullil kurub wakfi adzal muadzin. Nun Gusti mugi ngampura kana sakur dosa sareng pamugi nutupan kana sakur kaaiban. Nun Gusti mugi lenglangkeun tina sakur kabingungan sareng pamugi ditolak pilaranu milaraan. Wakhtim bi ahsan khitam idza nadal insiram wahana hainul himam wazada rashhul jabin. Nun Gusti mugi masihan sae dina panungtungan dina sakaratil maut husnul khotimah pasihan. Thumma salatu wassalam ala syafi'il anam wal ali ni'mal kiram wassahbi wat tabi'in. Teras rahmat sareng salam tetep kanu nyafaatan sareng kakula wargina sareng sahabat tabi'in.